Nupang bahaya-bahayana ketika orang nyaritakan kesalahan batur, ngoreksi kesalahan batur, kemudian orang teu pernah ngoreksi kesalahan orang. Cara kiai tolol tak kiai. Mantep kiai mah paheulana ka neraka sebenarnya mah. Mimiti kiai ka neraka, aju polisi. Aju polisi. Polisi kadua lah ka nerakana. Heulaan kiai. Heulaan kiai, ngan kiai mah keluar polisi teu. Aduh, ikir cerita dosa, pang bahaya-bahayana orang hitungan dosa batur, kesalahan batur, kesalahan orang, teu pernah dihitung-hitung. Wadak dina ilmu tasawuf mah teu meunang. Ngitungan kesalahan batur kudu urang bae dihitung kesalahan teh merenung. Ke aing ieu ti isuk tadi hudang, panggeulana ka deuleu naon? Oh ping-ping si Mbah, hiji. Hitungan tak hitung tas dale ping-ping malah mah lain sakadar ping-ping haju ngongkong. Eta terus itu introspeksi hasibu qabla an tuhasab. Sering urang dibere pepeling bahwa urang hirup di dunia ngumbara, tapi ngumbara mani habek-habekan poho kaler kidul, ieu ngumbara teh poho kabali. Padahal manuku urang geus kasaksian guru urang, bapak kolot urang, bapak urang, emak urang, komo musuh mah loba jasa geus dari hitung teh mah. Tatangga urang bahkan aya nu anak aya nu incu geus barali ka lemburna. Ieu ge urang tinggal nungguan, tur nungguan ieu moal kebel di nu paling moal kebel mah nu kolot. Moal kebel tah. Geus moal kebel deui tah mah. Jadi cek perhitungan matematika ge moal kebel deui. Orang doakeun nu kolot mudah-mudahan tere. Ya Allah. Tapi salajan dikitu-kitu ge kula sering ngomong mudah-mudahan Haji Pedi jaga kolot ya supaya ditarekeun. Nu pae urang curug orok. Nah iya sekat. Aya deui nu maot teh pemuda, aya deui nu maot teh handapeun nyana bae. Heran kula ge. Maksudna teu kanyana. Padahal ngadoa terus bae. Horeng ayatna nu tadi. Paeh mah horeng lain ku kolot, lain ku gering, lain ku susah, lain ku perang. Tetapi ajal idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim. Di mana geus datang ajal mah teu ngora teu kolot teu budak awewe teu lalaki. Mentak urang kudu nempo ka ajal urang ieu aing irasi ajal ieu abeh siap-siap. Jeung paeh teh anehna teh henteu tartib. Lamun tartib mah mimiti kakak, mantep kakak adi, terus adi dadengeuna hentang. Asal geus kakak urang geus aing mah di masjid bae. Emang gua bagian aing ayeuna. Atuh henteu. Masyaallah kari. Nah ieu urang kuari hirup sabada di alam arwah. Mimiti alam arwah terus kuari urang ka alam dunia alam mulki, isuk urang ka alam barzakh. Sakedeung kuari urang di alam mulki, sakedeung kuari di alam dunia. Nuku urang geus kasaksian ratusan bahkan dina pemandangan perang ribuan, Aceh tsunami ribuan, ngitungan batur bae paeh. Hitungan batur bae paeh. Horenganan ge mah ka urang. Paeh teh.
urang ge sok ngitungan ka gorengan batur be goreng urang tilok dihitung tak tololna urang tah goreng si anu salah si anu salah salah urang tilok dihitung nah eta nu kos gitu jeung beblon kos polisi teh nu oh nya mah neudakeun kasalahan batur pugunya anu salah maksudna ieu keur carita introspeksi dulu nupang bahaya-bahayana ketika orang nyaritakeun kasalahan batur ngoreksi kasalahan batur kemudian orang teu pernah ngoreksi kasalahan orang cara kiai tolol tak kiai mantep kiai mah pangheulana ka neraka sebenarnya mah mimiti kiai ka neraka aju polisi aju polisi kadua lah ka nerakana heulaan kiai ngan kiai mah keluar polisi teu aduh ieu keur carita dosa pangbahaya-bahayana urang ngitungan dosa batur kasalahan batur ai kasalahan urang teu pernah dihitung-hitung badak dina ilmu tasawuf mah teu meunang ngitungan kasalahan batur kudu urang bae dihitung kasalahan teh merenung ke aing ieu ti isuk tadi hudang pangheulana ka deuleu naon oh ping-ping si Mbah hiji hitungan tak hitung tas dalam ping-ping malah lain sakadar ping-ping hajung ngongkong kaeta terus itu introspeksi hasibu qabla an tuhasab nu jelas urang kabehan teh bakal balik ka lembur nu asli anu urang disupri salila hirup di alam dunia ngumbara titah bebekalan jang ka lembur nu asli nu mantap ieu kiai ngarajakan ngaji bae ge ka umat nu mantap pamarentah ngajakan jujur bae ge ka bangsa nu mantap kolot-kolot urang ngajakan bener ge ka keluarga ieu teh maksudna supaya urang boga bekal jang balik ka lembur nu asli lantaran ieu urang yakin bahwa setelah urang paeh aya alam barzah kadituna aya alam mahsyar kadituna aya alam akhirat aya sorga aya neraka tah ngabangun sorga jeung ngabangun neraka teh kuari urang kuari teh ka lembur akhirat endek mawa suluh apa endek mawa batu bata apa endek ngabangun seuneu mawa suluh ka ditu apa endek ngabangun istana mawa batu bata mawa split mawa semen mawa naon deui naon deui kan nyaho ieu budak bawaan ka ditu apakah urang endek mawa seuneu nyin seuneu apakah endek nyin istana dipersilahkeun lamun kuari urang di dieu nanya bae heulanan lamun urang ieu nonton TV ieu keur ngabangun neraka apa ngabangun sorga sia-sia tah ngridit ngabangun sorga apa ngabangun neraka aya sia ngridit teu tarol urang curug tolol tuh kan Masya Allah berbagai-bagai permaksiatan eta teh horeganan urang keur ngabangun ketika urang sholat ketika urang zakat ketika urang puasa dengan kata simpulna ibadah berarti urang keur ngabangun sorga engke di sorga ge beda-beda aya nu istanana agreng pohara aya nu biasa bae aya nu RSS di surga gitu makna ieu teh kapanggih RSS ge di luar surga jangan maksudnya antara surga jeung neraka ka surga teh ka neraka teh
Ya Allah. Nu paling kurang kudu diinget ialah orang bakal balik ke lembur asli. Ketika orang kuari hirup di dunia, Masya Allah Karim, kabeh paronjang-ronjang. Ketika neule kendaraan, Masya Allah, eta kijang nu anyar teh lampuna nongtot. Waduh, waharat. Geus ngomong bae nya sabaraha duit eta? Sabaraha duit sih mun kredit sabaraha bulan, sabaraha tahun. Naik deui, waduh Fortuner. Wah, pohabat. Terus naik deui mobil anu nyanda teh nyaho ngaranna teh. Wah. Nyanda teh nyaho ngaranna mah, ka mobil teh nyaho bagus bae. Urang lembur atuh ngaranna ge. Tah eta kendaraan neuleuh imah, neuleuh pakaian, komo neuleuh urang Karawang. Ah. Masya Allah. Tak eta urang dedeleuan nu kitu bae. Haju ku urang dihayukeun. Urang hanya sekedar sakitu. Ku urang diusahakeun ya. Usaha jang mobil, usaha jang imah, usaha jang pakaian, usaha jang kawin deui. Hasil paeh sakitu kitu nangis. Bakal jadi siksa. Bakal jadi siksa. Tat urang teu inget ka kos kitu teh. Teu inget ka kos kitu, Masya Allah Karim. Padahal urang kuari keur ngabang. Nah, urang kuari beli imah, baju dibagus-bagus, kendaraan, imah, sare ge pohara, make kasurna teh nu buatan pasar kemis teh, Inoak, Inoak, itu bagus Inoak batu, panas, Inoak. Tapi ketika orang maut, Masya Allah, bayangkan kurang, begitu orang maut, roh orang keluar, awak orang dicencerikan, baringkan, endetolan dulur kabeh ngalayad, tandian, bungkus, kencengkeun, pocongkeun, teu nyaho eta sasaha. Apakah eta bupati nu kenceng? Kena gubernur leuwih kenceng deui. Polisi leuwih kenceng. TNI Hai kabeh ieu mah. Kiai sarua. Pocong-pocongkeun. Dipocongkeun. Teu nyaho eta letnan, eta jenderal, eta abuya, komo kieu RT lain online. Ngeus. Dipocongkeun. Masya Allah kan. Dipocongkeun. Bawa ke kuburan. Renungkeun ku urang. Ketika di kuburan nu kamari urang teu meunang salah, kudu aya spring bed ku hari samake heueuh. Nu kamari kudu make AC bae. Ku hari boro-boro AC. Ya Allah ya Rabb, saaya-aya. Kamari mah kudu kelega bae, kudu tiis bae, kudu memadai segala lengkap perlengkapan di kamar. Kuari di jero kuburan diuk teu bisa, samak boro-boro loreng, boro-boro jas, boro-boro jubah, kain kafan saaya-aya. Renungkeun coba ku urang, pangbalikan urang nu asli seperti eta. Anu kamari komandana Syabdan, laksanakan Syabdan, kamu anak Syabdan. Esok dundan selesai. Nu kuari buya sia. Esok selesai. Eueuh naonan di jero kuburan. Murid nu kamari ieu ka urang sungkem teh malah nincakan urang. Nincakan. Anu kamari Syabdan. Nyana anu nincakanana. Ah, korek. Pang
balikan urang nu asli. Masya Allah teu pernah urang direnung. Tetapi lain sakadar eta anu paling bahaya, jasad mah asal tina taneuh, minha khalaqnakum, tina taneuh balik ka taneuh. Ruh urang nu asal ti Gusti Allah balik da ka Allah. Kuari urang dipadu ku dua, hiji jasmani kedua ruhani. Ketika keluar khurujul ruh anil jasad, ruh balik ke Allah. Jasad mah urang dikubur. Nu paling bahaya ketika roh urang ieu teu suci deui. Allah bisa menerima karena keayaan roh ketika roh suci. Ketika roh teu suci, ku Allah teu diterima, ditempatkeun di tempat anu geus disadiakeun nu ngaran neraka ieu nu kudu direnung ku urang. Masya Allah kari. Nah, mantap kula boga dongeng. Hiji jelema ngaran Ibrahim bin Adham. Nyana keur diuk bae di sisi jalan. Jol aya panglima. Nanya panglima, "Pak, ya. Saya mau tanya sama Bapak." "Tanya apa?" "Saya kebetulan ada undangan untuk represi, untuk hajatan. Ada seorang anak buah saya, seorang anak buah yang hajat. Coba di mana tempatnya?" "Oh, cek Ibrahim Adam." "No." Tuh, atuh kaditu we panglima jeung anak buah. Barangkadinya kuburan. Sial di jelema. Cek panglima kurang ajar. Nuduhkeun panglima ka kuburan, goblok meureun jelema. Langsung nyana balik deui ka dinya, siksa. Komandan itu panglima langsung disiksa, cek huluna Ibrahim bin Adham. Alhamdulillah lagi. Cek panglima kok lagi sikat lagi. Oh cek geus carindul ieu ge. Nyana seuri we lagi. Stop cek panglima. Ini kenapa kamu ditinju, dipukulin kok lagi? Saya sedang merenungkan dulu saya raja. Orang nggak kenal dengan saya yang namanya Ibrahim bin Adham. Emang kamu siapa? Saya Ibrahim. Untuk dipeluk nanti dulu. Saya dulu raja. Tapi ketika saya diberi oleh Allah nur ilahi, ternyata kerajaan itu tidak ada artinya buat saya. Kemewahan dunia nanaonan, keagungan dunia nanaonan, dengan tidak merasakan tidak ada apa terhadap dunia, maka saya selalu merenung terhadap akhirat. Lantas kamu tadi dipukulin kenapa ketawa-ketawa? Dulu waktu saya jadi raja mungkin masih banyak dosa yang belum bisa diampuni oleh Allah. Mungkin melalui dipukulin kepala habis dosa saya aja sekarang. Kalau menuhun dia seceknya cek Ibrahim meureun ieu ku dipeupuhan hulu kula dosa beak kabeh. Tanu mantak beusi aya nu dipeupuhan polisi nuhun kudu. Sebenarnya nuhun. Atuh dibalik polisi dipeupuhan ku urang nuhun deui. Lantaran dosa ieu sebenarnya. Aslinya dosa. Masya Allah. Cek panglima emang Isa Ibrahim langsung dipeluk. Ya Allah ya Rabb. Nah, cek Ibrahim bin Adham, anjeun kabehan keur jadi panglima, keur ngajabat jadi penggede. Kukula dituduhkeun imah asli itu bakal paeh ka ditu kabeh. Sabaraha balok di dieu, sabaraha bintang di dieu, isuk tidak berarti. Balok dan bintang ketika di dunia, besok ketika masuk kubur, urang embung mau balok, embung mau bintang. Isin asup ka jero kubur ketika urang mau balok. Aja pedi mah deuk mau balok kalapa nya mah. Bloon. Iya. Sebab boro-boro ga kuburan ketika rek sakarat. Ketika rek sakarat jelema kuabe sadunya. Merenung cuman satu yang diingat, Allah. Dek sakarat maka bege apakah eta presiden, apakah eta menteri, apakah eta gubernur, sekalipun kiai embung disebut kiai,
sebab besi nyasarkeun ka kiaian hiji be Allah embung naon embung neule jabatan embung neule pangkat embung neule balok embung neule bintang embung neule buya-buya kos kitu embung kuari nya masal teu di Kiai Pendi. Nah ini teman gua cek gitu. Tapi lamun Mang Haji kan Mang Haji goblok aing geus jadi kiai cek gitu. Ambo ieu budak kiai jahanam ieu mah. Nah eta lah ketika urang deuk sakarat kabeh embung aya nu milu lantaran naon inggis sebabnya iya asli kuari orang ngomong paeh lalagaan isuk pageto mah asli ketika orang berhadapan jeung nu asli geus teu bisa kukumaha berhadapan jeung nu asli teu bisa kukumaha ieu mah asli kan ketika malakal maut geus aya berbayang masyaallah kari wah geus teu bisa kukumaha. Assalamualaikum cek malakal maut Haji Pendi aya naon cek Haji Pendi ulet tugas kula dek naon nyebut nyawa ih ulah waka aya naon gitu cek malakal maut waka kredit cadageus geus teu bisa kukumaha asli mentak jelema hayang nyaho bagus jeung teu bagusna diri hiji hayang resep apa henteu pae sakitu ukuran urang ieu hayang ngukur diri urang aing sih bagus apa henteu sih sebenarnya menurut Allah rela apa henteu ka pae sakitu bae ukuran terakhir eta hiji eta seluruh ilmu tasawuf jeung ilmu thariqah ukuranna pae lamun urang geus rela dasar nyanggakeun sadaya-daya Gusti berarti keur bagus. Cenah eta aya di Jati anu bunuh diri teh eta ge nyanggakeun goblok teh lain. Ieu mah tah urang keur tenang tentrem. Masyaallah andai kata dicabut nyawa ge mangga berarti keur bagus. Tapi lamun urang ditawaran model kieu Mang Haji kira-kira mun isuk pae daek. Ya. Geus harapan mah. Harapan ieu mah jauh ieu jauh. Sekali dia wajib ini mun isu pae siap kuari kia tuh kabeh paraeh Mang Haji mah hirup bae kieu didinya ngising didinya deh jauh bener aja mah nah iyalah jadi rumah terakhir adalah kuburan urang kuari keur mengenang seseorang anu geus aya di alam kubur di alam barzakh nu antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah taala bikum lahiqun. Nah urang mah kuari ngan syukur ngomong doang ketika roh urang keluar nyana ngomong inna lillah kula milik Allah wa inna ilaihi rajiun kami balik ke Allah kami roh urang ngomong sorak kuari mah urang ngan sakadar ngomong ge dititah bae ku Kangjeng Nabi roh urang ke ngomong ketika keluar innalillah ngaku kabeh ngaku jah ulah urang nu mukmin nu kafir ge ngaku kafir Kristen Yahudi Konghucu Buddha kabeh ngaku innalillah kami nu Allah deuk ka mana balik atuh nya wa inna ilaihi rajiun kami kabeh balik ke Allah tah tinggal engke urang aslina bisa balik apa henteu ka Allah tergantung amal urang.